Sajaraning kitu minangka ketak anu munggaran di Kota Sukabumi, Perum Damri medalkeun angkutan pemandu moda Bandara Soekarno-Hatta poe Senin isuk-isuk. Dina enas-enasna eta angkutan khusus bandara teh, ancokeunan masyarakat Sukabumi anu boga karep ngajujuk tur tamiang ti Bandara Soekarno-Hatta. Eta bus kalawan kapasitas 55 penumpang teh rarancangna bakal ngaladenan 5 kali prak-prakan miang rute Sukabumi Bandara Soekarno-Hatta timimiti jam 12 peting tepi ka jam 8 isuk-isuk kalawan tarif 100.000. Mun teh harungan dina hambalan munggaran, Perum Damri bakal nataharkeun 5 armada bus keur ngaladenan eta rute. Prak-prakan operasional bus Damri anu ngaladenan penumpang bandara mangrupa bongbolongan ti pamarentah daerah lebah nyayagakeun pangladen anu hade ka masyarakat. Jeung lengan bus bandara dipiharep mampu ngurangan kendaraan pribadi anu ilaharan dipake ku calon penumpang pesawat. Sajeroning kitu, Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi nembrakeun dirina ngarojong prak-prakan operasional bus Damri rute Sukabumi Bandara Soekarno-Hatta. Jadi kita berharap masyarakat sudah mulai mengalihkan dari penggunaan kendaraan pribadi kepada angkutan massal, angkutan publik. Ya, harapannya kan banyak nih yang ke bandara dari Sukabumi, mereka mulai berpindah jadi menggunakan transportasi publik. Engkena sakumna masyarakat anu bakal ngagunakeun pangladen eta bus kudu ngadegdeg ka Pul Damri di Jalan Ahmad Sanusi, Kota Sukabumi. Budi Setiawan, Bandung TV.